jali den ngapa-ngaparu anak tangan ngahorong ngabalo bawa selena nyawang anu ngalang aku sedih manana moyong bisa derek kujulik iprit emong kesang panutan ngantung pangkulat pulang ngamite nyerat tarot roti medan bar nanging ngegelis sadar sarta manana sabar pasir kasturera jujur sarta santia sangake Gustario layapa nyanggem lebat manah aturan atu angkang iraha Gustario layapa Gustario layapa anu mama ibu hajat anu bagi mama hajat taim sebul mama hajat taim sinarasi sebul hajat anu bagi yang lagi labat manah mangang si hantu beri informasi dan kembali bos Darmo layapan anak kang irahan bos Darmo ya gampang mengaji taib serang sadaya mama ajak tanya mana bagel singgi omoli muli di medan aja dibayar hela ketangan abdi nung nganetos nganetong mugi pasingan warna alam nangi ngerti mama aja taim sebol aja lanang sejati aku mugi Gusti yang awidi nada rahmati Gusti mugi panutan api bos Darmo bos Darmo deui anu sayang mugi Gusti yang widi Gusti yang widi dadangan najan rahmati Gusti mugi panutan abdi nuju ngabela negeri bos Darmo kaduhung secara melayapan anu bagel anu sayang dengan potaku hajat kaparayu kaduhu kaduhu kuri kaduhu kuri kaduhu kaduhu kuri pangan tapu kaduhu ngapru kaduhu wawu kaduhu wawu pika sabar sana sinan asih dua kapal bangsa kapal saha ahorongian mama jatai mesebo bayi bangsa ngadeketan kugomane napolici
mulyapan tui anu sayang neng inul anu bagus mana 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 sayang kaditu bogong kadia bogong kabogong araya kabing kaditu kumaha kadia kumaha kasadaya pada bogohna kano itu nyangku bagirna kano iya nyaku sabarana mama jantai mesebol haja nyaku belana asih maneh ma asih kumisan ma aduh riwa aduh aduh riwa riwa didian sorangan pegang lain kurang dahar aduh riwa loba no datang tungan-tungan mak sorangan aduh riweng loba nu datang kaditu bogong kadia bogong kabogong araya kabing kaditu kumaha kadia kumaha kasadanya pada bogohna kano itu nyangku bagerina kano iya nyaku sabarana kano eta nyaku belana asih manehna asih kumisna aduh riwa kurang dahar lobang kabogong tong-tong nak sok jadi riwut minggu anu kaliwata abdi ngimpi sarung ilang jikanmu hanya tangan asante genara rasaan ngimpi sarung api ilang apa nawani ayo kalaman sabulan apa nawani balokan apa nabayu kemaku hajat kenaku gogong wapos api mandi kene jadi randeng panutan ayah nong abudan yang lain ukuro omong apa nawahyu juragan epak ternyata ngimpi sarung api ilang api ilang ayo natos kalaman sabu ngimpi sarung bos darmo api ilang apa na ye ye wak ramin lihanuk manang api angan cep karang jaya anu bagar adadang jok lo bos rambutan
rasanya. Lihat lo